Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'du. Puji miwah syukur urang sami-sami haturkeun ka Allah Subhanahu wa taala rehing kalayan gumbulungna pirang-pirang kanikmatan anu dipaparinkeun ku mantenna ka urang sadaya. Dina danget ieu urang masih keneh tiasa kumpul riung mungpulung patepung lawung pamprok jonghok hempak murbayaksa kalayan aya dina kaayaan sehat walafiat. Kituna payus nurub cupu wajar tur mernah urang sadayana muji syukur karena sanes kanikmatan dipaparinkeun ku mantenna ka urang sadayana. Bapak miwah ibu sadayana teu hilap para nonoman Islam anu sami-sami miharap ridho Allah Subhanahu wa taala. Dina kesempatan ieu bahasan anu seja kasangakeun nyaeta pertemuan adas dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu acan dugi karena bahasan anu pokok urang munur sakedik wirehing dina bahasan serial ke-47 tipayun kusim kuring kantos diuningakeun wirehing para ulama tarikh nyebatkeun yen taun ke-10 kanabian eta disabat Amul Huzni. Taun ke-10 kanabian disabat Amul Huzni anu hartosna taun kasedih. Margi dina eta taun Rasulullah SAW kantos ngarandapan pirang-pirang kajantenan anu estu karaosna ku Rasulullah SAW minangka ujian anu kalintang abotna dina perjalanan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antawisna anu pokoknya eta dina taun ke-10 kanabian paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu jarengan Abu Thalib pupus dina taun ke-10 kanabian. Teu lami ti pupusna Abu Thalib bari sadayana aya nu nyebatkeun 3 dinten, aya nu nyebatkeun 2 sasi, jangkaana dituturkeun ku geureuhanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta Khadijah bintu Khuwailid radhiyallahu anhu. Oge pupus ngantunkeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu dua jalmi kalintang pisan ageng jasana dina perjuangan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Thalib ngadukung perjuangan dakwah Rasulullah SAW kalayan naon wibawa anu kalintang agengna turta Abu Thalib paman Rasulullah SAW anu siap pasang badan kanggo ngabelaan Rasulullah SAW. Nalika Abu Thalib jumeneng tekantos kajantenan aya gangguan anu sifatna gangguan anu berarti kanggo Rasulullah SAW utamina pakait sareng fisik, gangguan fisik sabab sakumna kaum Quraisy, sakumna kaum musyrikin, kaum kafirin Quraisy sadayana ngahargaan ka Abu Thalib, ngarasa serab ku pangaruh Abu Thalib. Anu kadua perkawis nalika masih jumeneng geureuhana nyaeta Siti Khadijah anu ngadukung, ngarojong, ngadorong kana perjuangan dakwah Rasulullah SAW kalayan rojongan dina bentuk materi. Ieu oge kalintang karaos ageng jasana ku Rasulullah SAW nalika Siti Khadijah jumeneng Rasulullah SAW tekantos kakirangan artos, tekantos kakirangan materi,
kanggo ngalaksanakeun dakwah anu diemban ku mantenna. Namung wargi sadayana sabada ieu dua jalmi teh pupus ngantunkeun Rasulullah SAW, Abu Thalib pupus, Siti Khadijah oge pupus, maka ngawitan dakwah Rasulullah SAW aya gangguan ti sisi ti gigir, gangguan di ditu ti dieu. Jalma-jalma urang Quraisy, kaum musyrikin, kaum kafirin ngawitan wani ngaganggu Rasulullah SAW secara fisik. Diuningakeun ku Imam Ibnu Katsir mah gangguan fisik anu dilaksanakeun ku kaum kafirin, kaum musyrikin Quraisy sadayana hadis anu nguningakeun ngeunaan gangguan ieu teh kajantenanana nalika sabada Abu Thalib pupus. Nalika Abu Thalib jumeneng mah teu kantos wantun gitu sabab sieun ku Abu Thalib. Wargi-wargi sadayana ku ieu dua kajantenan pupusna paman Rasulullah nyaeta Abu Thalib, pupusna Siti Khadijah anu kalintang ageng jasana oge kanggo perjuangan dakwah Rasulullah SAW. Maka nyababkeun Rasulullah SAW dina dakwah ngawitan ngaraos hareudang, ngaraos bayeungyang, ngaraos sunek rupek sabab gangguan muncul ti ditu ti dieu. Maka dina kaayaan seperti kitu akhirna Rasulullah SAW mutuskeun anjeunna kanggo dakwah ka kota Thaif. Kota Thaif kota kadua anu pangageungna sabada Mekah. Kulantaran di Mekah matos ngawitan seueur gangguan gitu, maka Rasulullah akhirna mutuskeun kanggo hijrah ka Thaif kalayan harapan Rasulullah SAW upami di Mekah tos ngawitan seueur gangguan diharapkeun ku Rasulullah SAW dakwah di Thaif masugan we gitu. Da seueur para kakentong Quraisy anu nikah ka urang Thaif ti kalangan Banu Thaqif. Maka Rasulullah SAW angkat disarengan ku Zaid bin Harithah kanggo ngalaksanakeun paniatanana nyaeta dakwah ka kota Thaif teh. Wargi-wargi sadayana namung sabada sumping ka kota ka Thaif Rasulullah SAW ngalaksanakeun dakwah kabuktosan anu disawang ku Rasulullah SAW teh sulaya sareng kanyataan. Nalika Rasulullah SAW sumping ke kota Thaif, anu diburu ku anjeunna nyaeta 3 tokoh urang Thaif anu jadi kokolot Thaif. Kalayan harapan Rasulullah SAW, ieu 3 jalma lamun nampi kana dakwah Rasulullah, maka ageng harapan urang Thaif anu sajena bisa nuturkeun ieu 3 jalma teh ya. Saha anu ditepengan ku Rasulullah nyaeta 3 bersaudara, 3 sadulur gitu. Anu kahiji nyaeta Abdul Jalil bin Amr bin Umair, anu kadua Mas'ud bin Amr bin Umair, anu katilu nyaeta Habib bin Amr bin Umair. Adi lanceuk tiluanana. Tiluanana jadi tokoh di Thaif pang dipikolotna. Nalika Rasulullah SAW sumping ngadawahan ieu 3 jalma, kabuktian jawaban ti ieu 3 jalma teh 180 derajat patukang tongong sareng harapan Rasulullah SAW. Anu dipiharep mah ieu 3 jalma teh nyamut bakal narima kana dakwah Rasulullah SAW. Namung nalika ku Rasulullah didakwahan jawabanana estu tiluanana pikanyerieun kang Rasulullah SAW. Salah saurang ti antara 3 jalma anu ieu nalika didakwahan ku Rasulullah SAW pok manehna nyarita, "He Muhammad cenah, huwa yamrutu thiyabal Ka'bah in kana Allahu arsalak." Muhammad cenah anjeun wani-wani ngadawahan kuring sararea tuh tempo cenah. Kala salah saurang ti antara nu 3 teh manehanana cenah geus siap ngajajawet kiswah Ka'bah, geus siap nyasaak turub Ka'bah,
Lamunnya Allah teh ngutus anjeun jadi utusan Allah. Ucapanana warga-warga sadayana nolak sapang jodogan cekolot teh mah. Dakwah Rasulullah SAW langsung ditegel, langsung dipungkas. Anjeun wadi-wani ngaku Rasul. Lamunnya cenah Allah teh ngutus anjeun jadi Rasul, tuh cenah si itu geus siap disasaak cenah tah kiswah Ka'bah teh. Ikhwatu iman rahimakumullah. Di tema kuno kadua disambung cek anu kadua manehanana nyarita ama wajadallahu ahadan yursiluhu ghairok. Cek nu kadua naha cenah eueuh deui gitu cenah. Naha Allah teh teu manggihan saurang we salian ti anjeun Muhammad cenah anu ku anjeunna diutus pikeun jadi rasul gitu. Bet ngutus anjeun cenah asa teu pararantes teuing mun cek kuring mah cek mun cek urang mah gitu. Nah Allah teh teu manggihan deui cenah. Saurang mah jalma anu pantes diutus jadi rasul salian ti anjeun. Ieu mah cenah kalaka anjeun nu diutus teh. Tegasna ieu ge bentuk panolakan ti manehanana kana ajakan kana dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala tsalits sarta pokli jalma anu katilu nyarita ka Rasulullah SAW cek anu katilu wallahi demi Allah cenah cek anu katilu la ukallimuka abada kuring muarek nyarita ka anjeun cenah jeung anjeun Muhammad salilana ge lain kunta rasulan minallah kama taqul lamun seug cenah nya anjeun teh utusan Allah sakumaha anu diaku ku anjeun sakumaha anu dicaritakeun ku anjeun la anta azamu khataran min an arudda alaikal kalam. Temen cenah lamun anjeun teh nya seorang rasul sakumaha pangakuan anjeun cenah temennya anjeun teh jadi bahaya anu gede keur kuring cenah alatan kuring nolak nentang kana caritaan anjeun. Walain kunta takdzibu ala Allah sarta cenah kaduana pangna kuring moal nyarita jeung anjeun salilana teh lamun temen anjeun teh ngabohong ngatasnamakeun Allah gitu mayan bagi li an ukallimaka maka ieu ge cenah teu pantes keur kaula pikeun cumarita jeung anjeun gitu. Jadi mun teh mah anjeun nya jadi rasul kuring moal nyarita jeung anjeun sabab lamun kuring nyarita jeung anjeun sieun cenah lamun nya anjeun rasul caritaan kuring tentang anjeun teh jadi kabahayaan anu gede keur kuring. Sarta anu kaduana lamun anjeun ngabohong cenah lain jadi ngaku-ngaku rasul kuring ge moal cumarita jeung anjeun sabab lamun anjeun ngabohong atas nama Allah teu pantes kaula pikeun ngobrol pikeun cacarita jeung anjeun. Ikhwatu iman rahimakumullah tegasna tilu jalma bersaudara tokoh Thaif teh tiluanana nolak kana dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wargi-wargi sadaya Rasulullah SAW leuleus ngadangu jawaban ti tilu jalma anu tadi teh ya. Maka salajengna saur Rasulullah SAW in fa'altum ma fa'altum faktumu anni. Maksudna saur Rasulullah lamun kitu mah pamanegan anjeun cenah nya eta mah kumadinya ngan pamugi we cek Rasulullah anjeun bisa nyumputkeun ieu kajadian teh cenah ka urang Quraisy maksudna ulah nepi ka apaleun urang Quraisy yen anjeun teh teu narima kana dakwah kaula. Sabab kasawang ku Rasulullah SAW lamun urang Quraisy apaleun yen di Thaif teh nolak dakwah Rasulullah maka urang musyrikin Quraisy kafirin Quraisy anu aya di Mekah bakal aratoheun pisan bakal beuki ngageuh-geuhkeun beuki nyeceleh ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek Nabi Muhammad lamun kitu mah cenah memang pendapat anjeun teh nolak kana dakwah kaula
nya teu nanaon ngan omat we cenah tong dibeja-beja mencek urang begitu. Ikhwati man rahimakumullah saterusna eta nu tiluan teh ngusir ka Rasulullah SAW kalawan basa anu kasar pisan. Ukhruj min biladina. Jik buru-buru cenah init ka tu Muhammad geus teu butuh ku dakwah anjeun, buru-buru keluar ti negeri kaula, geura init gitu. Ikhwatu iman rahimakumullah, maka Rasulullah akhirna angkat ngantunkeun eta tilu jalma, tegesna ninggalkeun kota Taif. Tilu jalma anu tadi nolak dakwah Rasulullah SAW kabuktian lain ngan ukur ngajawab Rasulullah ku kecapan anu kasar garihal bari sadayana. Kabuktian nalika Rasulullah SAW mulih teh manehanana geus meropokasi ka jalma-jalma urang Taif, ka barudak ngora anu bararanel ka masyarakat urang Taif. Sehingga nalika Rasulullah SAW mulih ngantunkeun Taif, di jalan teh aya dua barisan anu eta jalma-jalma anu baris di dina eta dua barisan teh bari nyarekel batu, ngareupel batu. Nalika Rasulullah SAW disurakan dihoyah-hoyah bari dibaledogan bari sadayana. Kacarioskeun dina ieu kisah sampean Rasulullah dugi ka baloboran getih. Sandalna nu dugi ka beureum pinuh ku getih anu ngucur tina sampean Rasulullah SAW. Wargi sadaya nalika Zaid bin Harithah sejanulungan Rasulullah SAW lantaran terido Rasulullah dugi ka baloboran ditandasa ku urang Taif. Kabuktianana teu mampu, malahan anjeunna nu ngiring cilaka mastakana baloboran getih lantaran keuna ku pamaledog urang Taif teh. Wargi sadayana kacarioskeun dina ieu kisah Rasulullah mulih bari dina kaayaan bobolokot getih, Rasulullah kesang bobolokot bari teu aya tuangeun, teu nyanak leueteun, dibuburak diudag-udag di baledogan. Kabayang ku urang sadayana cicing di negeri di lembur sejen, teu nyanak tuangeun, teu nyanak leueteun, teu aya nu nyuguhan boro-boro. Nemege sumping tos kedah mulih deui dina kaayaan lapar, dina kaayaan capek, bari ripuh ku panandasa maranehanana. Rasulullah SAW sakaparan-paran dina kaayaan lungse capek warga sadayana. Nalika Rasulullah ngaraoskeun kacapean anu taya hinggana, maka Rasulullah SAW nyimpang ka kebon korma warga sadayana. Kalau resan aya kebon korma nyimpang we Rasulullah teh. Kebon korma saha eta teh kabuktian eta kebon korma teh milik Utbah bin Rabi'ah sareng Saibah bin Rabi'ah anu kagunganna teh dua jalmi adi lanceuk ngabogaan eta kebon korma teh. Lebet sareng Zaid bin Harithah dina kaayaan bobolokot getih capek luar biasa. Maksudna mah ngahindar ti jalma nu ngarudag gitu. Rasulullah calik ngalungsar dina hanapeun tangkal korma warga sadayana. Wargi sadayana kabuktian anu boga eta kebon teh Utbah bin Rabi'ah jeung Saibah bin Rabi'ah ternyata apaleun kana kajadian Rasulullah SAW diudag-udag di baledogan ku urang Taif teh. Nalika Rasulullah SAW ngalungsar hanapeun tangkal korma sanajan manehanana kafir lain umat Islam jorojoy aya rasa karunya ka Rasulullah SAW. Itu cenah jelema anu diudag-udag ti isuk-isuk, di baledogan ti isuk-isuk, teu dahar, teu nginum, ngalungsar hanapeun tangkal korma warga sadayana. Maka akhirna mah jorojoy rasa kamanusaanana kagugah ku ningal kaayaan Rasulullah SAW nu kalintang kaayaan ripuhna seperti kitu. Maka Utbah bin Rabi'ah sareng Saibah bin Rabi'ah nyauran badegana pagawena gitunya anu jenengan adas teh pembantu Utbah sareng Saibah anu agamana masih keneh Nasrani. Cek Utbah jeung Saibah adas cenah
itu tempo aya jelema handapkeun tangkal korma cenah eta ngalungsar bobolokot getih. Kaula apal pisan cenah eta teh ku urang toib di udag-udag tadi di baledogan. Karunya cenah ieu ku anjeun bikeun ieu sarang euy korma. Sarajengna eta korma tadi disimpen dina baki mun di urang anterkeun bikeun cenah tu ka jelema itu karunya lapareun ti isuk-isuk. Wargi-wargi sadayana salajengna adas nyanak baki anu dieusi ku korma teh ya seja dipaparinkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun nalika anjeunna bade masihkeun ka Rasulullah di jalan teh mikir keur lempang teh, Allah cenah itu teh jalma anu ditandasa ku urang toib. Sedengkeun kuring ge urang toib ieu cek adas teh. Boa-boa cenahnya papanggih teh jo jepluk we neungeul, jo habek we. Atau paling henteu kagambar beungeutna pinuh ku amarah, pinuh ku rasa dendam ka urang toib. Manog mayong adas teh nalika bade nyangakeun ka Rasulullah teh warga sadayana. Namung manehanana apa resiko lamun teu ngagugu kadunungan gitu. Manehanana bakal menang panyiksa ti Utbah sareng Saibah bin Rabi'ah. Sok sanajan sangkaan goreng manehanana akhirna mah nyampeurkeun we ka Rasulullah sakumaha panitah anu jadi dununganana. Wargi-wargi sadayana nalika gok sareng Rasulullah, gok sareng Zaid bin Harithah, wargi-wargi sadayana adas olohok sabab anu dibayangkeun ku adas teh sama sakali henteu bukti dina kaayaan diri Rasulullah SAW amek geuneuk lantaran ngagambarkeun dendam, ngagambarkeun kakeheul ka urang toib. Nalika adas nyampeurkeun teh barang gok teh aneh. Ieu jelema anu geus disiksa ti isuk-isuk naha raraina meuni kacida cerahna, kacida naon marah maina gitu. Maka harita keneh kasieun adas leungit ningali rarayu Rasulullah teu aya gurat-gurat tilas rasa kaambek, tilas rasa kadendam ka urang toib. Wargi-wargi sadayana maka adas teu seueur carios, adas ngasongkeun baki anu di luhurna di jerona aya anggur sakumaha panitah anu jantan dununganana. Ieu cenah mencek urang mah kapiwarangan ku dunungan abdi kanggo nyangakeun ieu anggur kanggo salira gitu. Wargi-wargi sadayana Rasulullah teu seueur saur. Falamma wada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu fihi qala bismillah. Nalika diasongan anggur ku adas anu aya dina baki teh ya, Rasulullah SAW teu seueur nyarios anjeunna ngarongkongkeun pananganana bari nyanak eta anggur ngucapkeun bismillah saur Rasulullah SAW. Tsumma akala teras eta anggur teh dituang. Wargi-wargi sadaya tsumma nadara addasun fi wajhihi. Nalika Rasulullah ngarongkong anggur bari ngucapkeun bismillah bari teras eta anggur dituang, adas olohok beuki kaget ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tsumma qala terus pok adas nyarita, wallahi cek adas demi Allah cenah. Inna hadzal kalama ma yaquluhu ahlu hadhil bilad. Demi Allah ucapan anu diucapkan ku anjeun teh cenah nu bieu teh teu pernah diucapkeun ku penduduk ieu negeri cenah. Kuring can pernah ngadenge ucapan anu diucapkeun ku anjeun bieu nalika anjeun nyekot anggur terus anjeun ngadahar anggur gitu. Teu pernah cenah. Ikhwatu iman rahimakumullah nalika Rasulullah SAW ningali kaheranan adas ka Rasulullah SAW, faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka pok Rasulullah SAW naros ka adas, wa min ahli ayyi biladin anta ya adas. Rasulullah teh jual apal karena jenenganana padahal teu kantos tepang gitu, kantos dibahas ku Ustad Wawan dipayun di Pamengpeuk teu kantos tepang tapi Rasul jual apal karena jenengan ieu jalmi. Naha cenah penduduk negeri mana anjeun teh adas gitu. Wa ma dinuk jeung naon cenah agama nu diagem ku anjeun. Qala maka pok adas ngajawab
cek adas Nasraniyun. Abdi teh ngagem agama Nasrani cenah. Wa ana rajulun min ahli Nainawi. Sarta abdi teh ieu teh penduduk negeri Ninawi cenah. Ninawi teh nyaeta Taif teh warga di sadayana. Akhirna mah adas teh wani we ngaku penduduk Taif dan ningali ternyata jalmi anu dianggap kumanehanana baras dendam ka urang Taif teh teu aya sakedik ge cenah. Gambaran dina raraya Rasulullah rasa dendam matak terus terang nalika ditaros teh abdi teh agama Nasrani, abdi teh penduduk Ninawi, penduduk Taif gitu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka pok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neraskeun cariosanana saur Rasulullah min qaryatir rajulis sholihi Yunus bin Matta. Nalika Rasulullah ngadangu yen eta teh pemuda urang Taif bari agama Nasrani, Rasulullah teu mangpang meungpeung kabeneran sia tadi mah wani teh maneh rampogan ayeuna maneh sorangan kuring duaan teh Rasulullah sok perpatutunggalan henteu kitu Rasulullah SAW. Kabuktian nalika manehanana nyebutkeun abdi teh urang Taif agama abdi teh Nasrani, Rasulullah SAW malah muji ka negeri tempat cicing manehanana. Oleh cenah ari Ninawi mah eta mah penduduk nan min qaryatir rajuli sholihi, anjeun teh cenah dumuk teh di negrina jalma anu soleh cenah geuningan Yunus bin Matta cenah anjeun teh sanagri jeung Yunus bin Matta. Wargi-wargi sadayana nalika ngadangu walaran Rasulullah kitu, Rasul sanes ambek, Rasul malah muji ka padumukan adas teh beuki kaget, beuki olohok. Faqala lahu adasun, maka pok adas nyarita, wa ma yudrika ma Yunus bin Matta. Jeung cenah saha anu ngabejaan anjeun apal ti mana ka hiji jalma anu ngaran Yunus bin Matta. Saha cenah manehna teh? Anjeun apal ti mana ka Yunus bin Matta? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah SAW pok ngawaler zaka akhi, eta teh cenah dulur kuring Yunus bin Matta teh. Kana nabiyan wa ana nabiyun, anjeunna teh seorang nabi cenah jeung kaula ge ieu teh sabenerna nama nabi saur Rasulullah SAW. Kitu pok Rasulullah SAW ka adas. Maka nalika adas ngadangu penjelasan ti Rasulullah SAW yen Yunus bin Matta jalma soleh ti nagri Ninawi teh eta teh nabi pangna diaku dulur ku Rasulullah SAW teh. Fa'aqaba addasun ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maka harita keneh adas nyuuh ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuqabbilu ra'sahu wa yadaihi wa qadamaihi, adas ngarangku nyium kana mastaka Rasulullah, nyium kana dua pandangan Rasulullah SAW sarta kana sampean Rasulullah SAW. Bari pok nyarita asyhadu annaka nabiyyu, kaula nyaksi cenah yen anjeun teh bener seorang nabi. Kitu saur andas, maka harita keneh adas lebet Islam. Ikhwati man rahimakumullah, zaman kiwari sabagian dulur urang sok aya anu ngarasa kabita ku ieu carita ku ieu kisah teh. Rasulullah mah ku ngucapkeun bismillah jelema bisa nepi ka nyuuh, bisa nepi ka tunduk asup Islam gara-gara Rasulullah SAW ngucapkeun bismillah, terus ngulik hayang nurutan Rasulullah SAW. Kantos sim kuring ngobrol sareng hiji jalma, lamun hayang siga Rasulullah SAW kudu kuat salila 40 peuting, sapeutingna maca bismillahirrahmanirrahim lobana 20.000 kali sapeuting.
maka tamat 40 peuting ucapan urang bisa seukeut siga ucapan Rasulullah SAW. Nalika urang maca bismillah jelema bakal tunduk moal aya anu wani tangah nalika ngobrol jeung urang. Wargi-wargi sadayana patarosanana ari adas ngarumpuyuk nyuuh ka Rasulullah SAW teh. Lantaran naon sabenerna? Lantaran Rasul kantos maca bismillahirrahmanirrahim 20.000 sawengi gitu. Kurarausan temenak gitunya. Tasabagian dulur urang aya nu kitu, sok cenah hayang seukeut ucapan siga Rasulullah. Amalkeun salila 40 peuting, sapetingna 20.000. Urang nyebutkeun bismillah ge ngarumpuyuk tunduk jelema teh sakahayang urang. Wargi-wargi sadayana sawatara ulama aya nu netelakeun naon sababna Rasulullah SAW ngan ukur ngucapkan bismillah adas nepi ka taluk asup Islam di payunan Rasulullah SAW. Aya sawatara ulama anu nguningakeun wargi-wargi sadayana yen Al-Qur'an teh eta teh pituduh keur jalma anu miharep katakwaan. Sawatara ulama aya nu netelakeun eusining Al-Qur'an teh kawengku aya dina surat Al-Fatihah gitu. Jadi lamun hayang ngamalkeun Al-Qur'an, amalkeun we Al-Fatihah gitu. Sarta saur para ulama sebagianna eusina Al-Fatihah teh karangkum aya dina bismillah gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Lamun hiji jalma hayang ngamalkeun Al-Qur'an, Al-Qur'an kawengku aya eusina dina Al-Fatihah, maka amalkeun we Al-Fatihah. Lamun manusia hayang ngamalkeun Al-Fatihah, kusabab Al-Fatihah teh eusina aya dina bismillah, maka amalkeun bismillahirrahmanirrahim. Ngamal sing sajalma anu bisa ngamalkeun bismillahirrahmanirrahim, maka hakikatna manehanana geus bisa ngamalkeun kana eusining Al-Qur'an. Sabab Al-Qur'an dirangkum aya dina Al-Fatihah, Al-Fatihah aya dina bismillah gitu. Wargi sadayana. Jadi saur para ulama sabagianana Rasulullah SAW nalika ngucapkeun bismillah adas dugi ka taluk ka Rasulullah, adas dugi ka harita keneh, tunduk lebet Islam ka Rasulullah SAW. Sabab Rasulullah SAW memang bener dina ngamalkeun bismillahna. Bismillahirrahmanirrahim teh leres diamalkeun ku Rasulullah SAW. Jadi lain lantaran wirid 20.000 terus eta bismillahirrahmanirrahim teh jadi bertuah, lamun diucapkeun jadi matak bisa ngaluluhkeun batur gitu baru sadayana. Rasulullah SAW pangna ucapan bismillah nepi ka mampu ngaluluhkeun adas, nepi ka adas lebet Islam, sabab Rasulullah SAW tos mampu ngamalkeun bismillah. Bismillahirrahmanirrahim Rasulullah SAW amalan tina Al-Qur'an gitu. Gambaran amalan tina Al-Qur'an. Patarosanana kieu panginten upami nu ngucapkeun bismillah na urang adas pas parung payun-payun jeung urang tuluy urang ngucapkeun bismillah kira-kira adas bakal ngarumpuyuk siga ngarumpuyukna adas ku Rasulullah SAW. Sigana wargi sadayana rada isin nyangemkeunana naon margina margi urang mah asap jauheun lamun urang ngucapkeun bismillah hareupeun batur bakal ngarumpuyuk terus narima kana Islam. Naon sababna? Sabab jauheun urang sadayana wargi sadayana bisa ngamalkeun bismillah siga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Patarosanana kumaha tuh ngamalkeun bismillah siga Rasulullah SAW. Rasulullah SAW sukses dina setiap fase kahirupanana, anjeunna kalebet dina dakwahna sabab Rasulullah tos leres dina ngamalkeun bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lain sakadar dina lisan gitu, tapi bismillah na Rasulullah SAW mah ebreh dina perilaku na teu siga urang sakanya urang mah sering ucapkan bismillahirrahmanirrahim kalayan asma Allah anu maha welas tur maha asih, tapi urang mah gede amak, urang mah dendaman, urang mah non gampil kasinggungan gitu. Wargi bari sadayana Rasulullah SAW nalika ngamalkeun bismillah nyontoan ka urang sadayana, Rasul malin ngan sakadar ngucapkeun bismillah teh dina lisan wungkul, tapi bismillahirrahmanirrahim na Rasulullah SAW ebreh dina perilakuna. Naon diucapkeun ku Rasulullah SAW nyambung sareng naon anu dilakukeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Upami ditilik bismillah dirucat secara jabatan katana bari sadayana bismillahirrahmanirrahim bi teh harfu jarin cenah ismi majrurun bil ba fahuwa mudhof fahuwa mudhof Allahi mudhof ilaih fahuwa mausuf Ar-Rahman sifat, Ar-Rahim sifat. Bismillahirrahmanirrahim teh kalayan asma Allah anu maha welas, anu maha asih. Lamun digambarkeun mah ku kalimat anu sejen, ku kertas anu bersih. Contohna kalimat anu can sampurna. Jumlah kalimat anu can sampurna. Bismillahirrahmanirrahim kalayan asma Allah anu maha welas anu maha asih teh dihareupna aya titik-titik anu masih keneh kosong anu perlu dieusian ku pagawean gitu. Ku peso anu seukeut teh naon? Mun kieu wungkul apa? Ku peso anu seukeut atuh jang tiasa kahartos henteu. Ku peso anu seukeut atuh jang ku piring anu gede atuh jang can sampurna kajaba lamun awalna dieusian heula nyiksikan bawang teh ku peso anu seukeut atuh jang berarti ku peso anu seukeut jadi aya hartina lamun di dieuna aya pagawean. Ku piring anu gede atuh jang naon jo ku piring anu gede we kajaba di dieuna aya pagawean. Wadahan sangu teh tujang ku piring anu gede. Kalebet bismillahirrahmanirrahim kalayan asma Allah anu maha welas anu maha asih teh naon nu kalayan maha welas asma Allah anu maha welas anu maha asih teh di dieuna aya titik-titik dahar teh kalayan asma Allah anu maha welas anu maha asih atuh. Nulis teh kalayan asma Allah anu maha welas anu maha asih atuh. Neangan pakasaban teh kalayan asma Allah anu maha welas anu maha asih atuh. Jadi ieu teh titik-titik PR eusianan urang sadayana. Wirehing sariring-riring dumadi sarenggak saparipola urang kedah kalayan asma Allah anu maha welas anu maha asih kalebet ngaos ayeuna. Kedah kalayan asma Allah anu maha welas anu maha asih dina pamaksadan teu aya kepentingan sejen lintang ti miharep ridho Allah Subhanahu wa taala turta urang sadayana ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu wa taala. Nalika bismillahirrahmanirrahim diucapkeun luyu jeung pagaweanana ieu teh pagawean anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Dilaksanakeun numutkeun anu dipiharep ku Allah Subhanahu wa taala. Bismillah teh kakara gede maknana gede pahalana. Nalika Rasulullah SAW tuang sareng putra kawalona Umar bin Abi Salamah, nalika tuang sareng Umar bin Abi Salamah saalas gitu Umar bin Abi Salamah teh ngaprak gitu tuangna teh. Maka Rasulullah SAW dina kesempatan seperti itu nganasehatan. Ya gulam samillah cenah gitu. Anaking cenah baca bismillah mun urang mah bade tuang teh baca bismillah. Wakul biyaminika
sarta prak dahar ku leungeun katuhu. Wakul mimma yalika sarta dahar teh anu deukeut cenah ka anjeun gitu. Ieu atikan Rasulullah SAW nalika ningali Umar bin Abi Salamah tua ngaprak, maka ku Rasulullah langsung dipaparin atikan, lamun ieu dahar teh hayang jadi pahala, kawitan ku bismillah, ucapkan bismillah, nuduhkeun tumarimana diri ka Allah Subhanahu wa taala, yen rizki ti Allah, yen anjeun bisa hirup teh ku Allah, anjeun bisa dahar teh ku Allah. Aku jasa Allah ku anjeun. Ngucapkan bismillah di awal pagawean teh. Wakul biyaminika lamunnya anjeun teh ieu migawe amal teh karena Allah. Wakul mimayalika dahar ku leungeun katuhu eta nu kenca tong pipilueun. Sabab ngedahar ku leungeun kenca mah eta pagawean setan. Lamunnya anjeun syukur ka Allah, nyian ngaku yen ieu teh ti Allah, kasehatan ti Allah, maka prak dahar teh ngagunakeun leungeun katuhu sabab Rasul nyontohan ku leungeun katuhu. Maknya ngaku karena Allah ari dahar teluyu jeung Rasulullah SAW. Sabab Rasul diutus teh ku Allah sangkan jadi contoh gitu. Wakul mimayalika anjeun geus niatna karena Allah, miharep ridho Allah. Cara buktina miharep ridho Allah eta daharna make leungeun katuhu, nggunakeun leungeun katuhu. Kade wakul mimayalika dahar teh nu deukeut we. Sanajan niatna karena Allah, dahar ku leungeun katuhu, ari meakeun batur, ngaganggu batur, maka bismillahna maka karena Allahna jadi batal, nyonto ka Rasulna jadi batal. Da Rasul mah nyontohan tiluanana gitu. Niatna karena Allah, anu kadua prak-prakadana oge dipikaridho ku Allah, sarta akibatna tina eta amal teh henteu ngarugikeun sajen gitu. Tah wargi-wargi sadayana lamun dikaitkeun sareng eta adas ngarumpuyuk langsung lebet Islam narika Rasulullah ngucapkeun bismillah dina padamelan Rasul mah eta tiluanana ebreh gitu. Nalika Rasulullah nyanak anggur ngucapkeun bismillah lain dina lisanna wungkul. Bukti kasaksian ku adas disangka ieu jelema teh bakal amek ka urang Thaif lantaran dikakaya, teu bukti. Berarti kalayan asma Allah nu maha welas nu maha asih teh bener bukti. Nalika adas nyebutkeun kuring urang Nasrani, kuring teh urang Thaif, teu amek malahan ngalem gitu warga sadayana. Maka ku ieu perkara warga sadayana adas ngarasa katari anu diucap ieu teh jelema aneh ucapanana teh bukti dina kahirupanana. Wargi-wargi sadayana teu males kadoliman ku kadoliman gitu, lamun cacak-cacak Rasulullah nalika adas datang teh jawa haok pelotot maneh urang Thaif teh nalika Rasulullah nyanak anggur ngucapkeun bismillah malayana naonan wargi-wargi sadayana gitu. Naon sababna patukang tonggong jeung kalakuanana. Rasulullah SAW mengucapkan bismillahirrahmanirrahim teh luyu sareng sifat Allah Subhanahu wa taala anu salawasna mika heman mika nyaah ka manusia kapan gitu. Kurang kumaha jelema anu doraka ka Allah dititah salat embung, dititah puasa embung, dititah zakat embung, tapi anger we ku Allah mah dirizkian. Cahaya panon poena kabagean, cai kabagean, hawa kabagean, henteu pedah doraka, tepedah merepan ke Allah, terus ku Allah dibalas ku kadoliman, ku Allah dibalas ku kanyaah we terus diarep-arep iraha insapna iraha bageurna. Ihwati man rahimakumullah, kabuktosan nalika Rasulullah SAW teras mulih di hiji tempat Rasulullah SAW sabada dikaniaya ku urang Thaif, Jibril sumping ke Rasulullah SAW. Pok Jibril nyarios saya Muhammad cenah. Saestuna Allah geus tos ngadangu kana caritaan umat anjeun ka anjeun. Saestuna Allah tos ngadangu penolakan umat anjeun ka anjeun cenah. Ayeuna Allah teh ngutus malaikat penjaga gunung.
anu maksudna sangkan ngawula ka anjeun cenah bakal turut karena perintah anjeun cik cenah ku anjeun rek dititah naon eta malaikat penjaga gunung teh. Wargi-wargi sadayana salajengna malaikat penjaga gunung sumping ka Rasulullah SAW. Pok eta malaikat penjaga gunung nyarios, ya Muhammad innallaha qad sami'a qawla qaumika laka. Cek malaikat penjaga gunung, ya Muhammad saestuna Allah parantos ngadangu kana ucapan kaum anjeun ka anjeun. Kaum anjeun teh nolak cenah kana pangajak anjeun, kaum anjeun teh kalaka ngajejeleh ka anjeun. Wa ana malakul jibal jeung ieu kaula teh cenah malaikat penjaga gunung saur eta malaikat teh. Wa qad ba'atsani rabbuka ilaika liya'murani bi amrika fama syi'ta. Jeung temen cenah pangeran anjeun geus ngutus kaula sangkan nepungan anjeun. Sangkan anjeun marentahkeun ka kaula keur urusan anjeun sakarep anjeun gitu. Kaula siap ngaladenan salira gitu mencek eta bieu anjeun tos ngarandapan penolakan jeung panganiayaan ti urang Thaif. Kaula diutus ku Allah nepungan anjeun pikeun diparentah ku anjeun. Kula rek turut kana naon nu dipiharep ku anjeun. In syi'ta an utbiqa alaihimul akhsabain. Lamun anjeun karep cenah itu aya 2 gunung anu gede ku kaula rek dirabut rek disaeurkeun ka urang Thaif. Lamun anjeun karep males ka urang Thaif. Penawaran di malaikat penjaga gunung gitu bari Rasulullah kaayaan tos ditolak, tos disiksa, dikaniaya, dihina warga sadayana. Ditawaran ku malaikat penjaga gunung. Sok Muhammad Allah marentahkeun kaula sangkan ngawula ka anjeun. Gunung ieu nu 2 mun anjeun karep ku kaula rek disaeurkeun ka urang Thaif. Gunung Abu Qubais jeung gunung Kuaikian gitu. Urang bayangkeun lamun urang jadi Nabi Muhammad waktu harita kira-kira kumaha Bu? Bapak we ayeuna di dieu ngajak hade ka batur nawaran kahadean tuluy kecerot ku batur teh diciduhan. Tuluy dicabok, tuluy direhakan. Geus kitu torojol malaikat penjaga gunung ka Bapak teh. Maneh teh amek cenah dihina ku si eta, dicarakan ku si eta, hayang males. Lamun anjeun hayang males teu wani sok ku kaula ditulungan. Asal anjeun nyebutkeun nya ku kaula rek dicabut gunung Karikil teh, rek disaeurkeun tu ka si anu nyarekan anjeun teh. Kira-kira urang kumaha warga sadayana? Geus manggih ka nyeri, ka peurih, tuluy aya nu nawaran. Rek mantuan urang, melaan urang, rek nyilakakeun jelema nu dolim ka urang. Sigana mah urang jo haripeut lah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tawan tong gunung Karikil itu paling itu meh rada ageng. Pasir ipis, saeurkeun entong ka manehna wungkul jeung kulawargana we nepi ka Tumpurudes bisi kejadian siga nurun ka kolotna ke anak-anakna. Wargi-wargi sadayana Rasulullah kumaha nalika ditawisan ku malaikat penjaga gunung. Ternyata walaran Rasulullah SAW lah tekedah kitu cenah kat malaikat tekedah kitu cenah malaikat penjaga gunung. Bal arju an yukhrijallahu min aslabihim man ya'budullaha wahdahu la yusyriku bihi syai'an. Walaran Rasulullah SAW nalika ditawisan rek disaeur ku gunung anu mana gitu, malah Rasulullah ngawalarna teu kedah kitu cenah. Malahan abdi mah ngaharepkeun tina tulang-tulang sulbi maranehanana teh lahir hamba anu mampu ibadah ka Allah. Wungkul sarta teu nyarekatkeun ka anjeunna sakedik oge. Nalika ngadakwahan ditolak malah malik ngadolim, aya nu nawaran rek dicilakakeun moal malah ku Rasulullah ditolak. Rasul anger panjang harapan lamun akina henteu nurut, bapana teu nurut sugan incu-incuna gitu warga sadayana. Nalika
ditawisan ku malaikat penjaga gunung keur nyilakakeun urang Thaif, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malah ngadua ka Allah Subhanahu wa taala, Allahumma gfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, mugi Gusti ngahapunten ka kaum abdi sabab maranehanana kitu peta ka abdi teh lantaran maranehanana teu ngalarti. Warga sadayana ieu pelajaran kang urang sadayana panginten jadi dakwah ulah pegater kitu rakia ge. Rek rintangan sakumaha beratna ge kedah teras jalan. Gagalna dakwah teh lain lantaran teu ngaguguna manusia nu didakwahan ku urang. Gagalna dakwah nalika urang sadayana eureun tina dakwah eta kagagalan urang sadayana anu utama. Maka mudah-mudahan dugikeun ku simkuring ieu janten pamecut kanggo dari simkuring khususna rahing dakwah teh kalintang perkara anu utamana dina ajaran Islam sarta mudah-mudahan naon rupi yang dugikeun ku simkuring aya guna manfaatna sareng kanggo urang sadayana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.